Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Pak Adung da puguh memang geus nyaho kangaranan. Memang salamura jeung Bah Johar henteu kudu make tatanya deui ka imahna Bah Johar. Kada tangan nana dibagiakeun ku Bah Johar jeung pamajikan nana kawilang. Kagetan oge ningali Pak Adung datang jeung wanoja geulis rupa tur anyar pinangih lain urang dinya. Sanggeusna silih bagiakeun sakumaha mistina Bah Johar anu harita leuwih ti heula tumanya. Kaget oge geus abah teh Pak Adung. Wanci peting kia datang jeng wanoja gelis. Becadi naruwas yete. Nahaya naon yete Badung. Pak Adung lebih telah ngawanohkin ayu manganti ka pribumi. Sangesna kitu terus ngajelaskin maksud kadatangan nana. Jadi kia. Nyimas ayu manganti teh. Memang butuh kupi tulung ti abah gitu. Tumari jeng nya carogena ieu Nyimas ieu manganti anu jenengan Jaka Silangling gitu. Ayeuna teh aya di imah kuring bah dina kayaan keur gering malah ripuh kayaanana teh. Sabab nyadangan tatu di jero anu berat. Baru kartaru ngalawan jago nu katelah sanca dawuk cenah. Amu Johar ngareta Bah Johar anu jadi salakina. Bari telila terus nyarita. Tuh, untung urang can salare manehna. Cetela aya nu butuh kupitulung geuningan. Ulah dipake aral da apan geus kitu niatna oge nulung ka sasama. Terek berang, terek peting. Sahabai anu minta tulung. Kawajiban dibantu, ditulungan. Bah Johar nyerengeh seuri. Sikapna tetap tenang nandakeun memang geus asaku pengalaman. Tenang lanan amu. Da kudu puguh lah tukang arana nulungan teh. Kudu ditinggali heula kaayaan anu geringna. Dah sakirana bisa kadada kaduga moal ku kami di ubaran. Nyari sakirana di luar kamampuan mah bet. Henteu bisa dipaksa kintang tuna oge. Cik-cik jelaskeun heula ka Abah Nyimas. Kumaha kaayaan salaki hidup teh.
Ayu manganti ngabagikeun paneuteupna ka amu jeung Bah Johar. Teu lila terus ka dalisan. Langkung ti payun nganuhunkeun. Margi ayeuna tiasa ditepangkeun sareng Bah Johar salaku tabib anu ahli. Sakumaha anu tadi dijelaskeun ku muhun ieu Pak Adung? Leuleus pisan teu lepat. Henteu lepat, Bah. Pun lanceuk Kang Angling muhun jaka sinangling dina waktos ayeuna teh nuju nyandangan tapi di jero anu kaela nu kaetang abot manawi upami teu kaabotan mah memang kedah di parios heula sapados engke tiasa kauninga kumaha ngaranonganna kitu Bah. Bah Johar ungut-ungutan teu lihat terus nyarita deui. Jadi kitu nya. Ya mudah-mudahan weh atuh Abah bakal mampu ngalandonganana Nyimas. Ngalurutkeun pangalaman mah acan puguh Abah teh ari ngubaran kaya anu tatu di jero lantaran gara-gara tarung mah. Tapi sok sanajan bae jeung kitu tetep memang kudu dipariksa heula Nyimas. Ya ari teh kami mah lawi hade dipariksa heula anu imet. Heueuh kaayaan jaka sinanglingna manehna. Keke beut asa kungsi ngadenge tangaran jaka sinangling teh. Malah manehna mun teu salah mah. Alah. Nyahan panjang ingetan maneh ma'amu. Bener henteu salah. Kungsi ngadenge teh cenah ceuk beja aya tabib sakti mun teu salah mah lelahna teh jaka sinangling. Keke anu madak Abah masih keneh bingung ieu teh. Nah ieu teh jaka sinangling tabib sakti teh ya kitu. Ayu manganti ungeuk bari neuteup ka Bah Johar terus ngawalon. Laras teu lepat Abah. Pun lanceuk Kang Jaka Sinangling teh tabib sakti. Anu kasohor teh ya. Nanging muhun da kitu teh ya jalaran tindakan sanca dawuk jalma jahat Abah. Pun lanceuk rugikeun ka ngaranapan kajantenan kitu. Anu mawi aya pangnawengi-wengi oge dongkap. Taya sanes sejana da pitulung we ka Abah. Kitu Abah. Bah Johar ungut-ungutan bae teu lihat terus nyarita deui. Ya, nuhun ari kitu mah Nyimas. Ari Abah mah hayang yakin we anu matakna lek oge. Da nya kitu ketang kangaranan keur apes mah. Aya be cocoba teh. Keun pokona mah cing sabar we Nyimas. Kudu tabah dina nying hareupan cobaan. Ari ceuk Abah mah nya. Ulah kapalang sabar we Nyimasna. Abah meureunan rek satekah pola. Mudah-mudahan we diijabah. Nah gitu Nyimas. Laras pisan Abah. Abdi tangtosna oge kedah sabar. Laras kitu amu. Iya atunya kudu tabah jeung sabar mah eta nomor hiji Nyimas. Sabab teu dibarengan ku tabah jeung sabar mah. Di mana dicoba teh sok rajin arah subaha. Sedengkeun anu ngaranna nyorang kahirupan mah bisa salawasna aya dina kabagjaan Nyimas. Ngan ari ambu mah kitu we Nyimas. Melu ngadeudeul ku doa supaya eta jaka sinangling teh pulih di saperti bihara-bihari Nyimas. Ayu manganti ungeuk asal ada ngemplong oge hatena.
sabab sana jancan bisa dipastikan ngeunaan mampu jeung henteu nabah johar ngubaran jaka sinangling buhatena. Tapi kangaranan anu mariksa na tabiba tangtu saeutik gedena bakal aya bongbolongan. Kitu ceuk pikirna ayu manganti dina waktu harita. Kinten-kintenna nah tiasa kitu mohon pun lanceuk diuningaan ayeuna ku Abah. Maksud abdi teh margi kayaan pun lanceuk teh. Kami repot, Bah. Sareng pikas lempangan ka aya anana. Pak Adung bisa ngerti kana perasaan ayu manganti dina waktu harita. Anu matak manehna milu ngarojong kana omongan ayu manganti. Ya ieu mah saja meredih wae ka Abah di dieu, Bah. Nyare ka sadeung muntang hahakal, Bah. Minta tulung ari sanes ka dieu mah ka Abah. Salaku ahlina da memang ka Bandungan kayaan eta jaka sinangling teh, Bah. Memang pikas lempangan, Bah. Memeh Bah Johar ngajawab harita amu Johar anu geus miheula anyarita. Ya, ahli cek ambo mah mending kene dipariksa heula we manehna. Supaya bisa kanyawan. Kumaha kayaan jaka sinangling anu sabenerna kitu. Kangaranan keur tutulung mah moal make henteu diidinan. Sanajan ini tengah peuting oge. Sok atuh manehna burukeun. Tinggali heula ka itu. Bah Johar neuteup antem ka Umanganti bari terus ngomong deui. Kapalai nyemas ku Abah moal ditolak. Sabab Abah bisa ngarasakeun kumaha perasaan hidup. Lanjeuk Abah oge mudah-mudahan be ieu mah Abah bakal mampu ngubaranana nyemas. Teu waka bisa janji ayeuna jeung sasanggupan Abah teh. Sabab ceuk Abah oge kawilang kakara ari ngubaran anu tatu di jero alatan tarung mah. Hayu atuh ayeuna mah urang tingali heula we anu kudu diubaranana. Kami ini teu layamu. Nya hanyung ka itu karunya manehna. Kunyimas eumangan tidak pasti. Bingung jeung salampang tangtuna oge hajung ka itu. Bah Johar tetela kawilang jalma anu ngutamakeun kana amal kahadean ka sasama. Geus henteu ngitung rugi sigana teh. Sanajan wanci peuting saperti kitu teh kuluna mah sare, tapi manehna milih indit pikeun mariksa kayaan jaka sinangling. Waktu Bah Johar mariksa kayaan jaka sinangling kalayan imut. Kaget anu lain dikieuna Bah Johar. Sabab jaka sinangling tetela kabeunangan ku kakuatan panarajang anu ngandung racun. Ngajadikeun kayaan jaka sinangling ngidem tatu di jero jeung kakuatan racun. Lamun teu buru-buru ditulungan geus bisa dipastikeun moal bisa ditulungan di jiwana. Ayu manganti jeung Bapak Adung katingali sarua pada neuteup ka Bah Johar anu ngabagikeun paneuteupna bari jeung narik napas panjang terus ka dalisan. Aduh. Nya berat panah ye kaayaan jaka sinangling teh padu. Abah oge henteu ngaharti ye tebet aya panarajang anu ngandung kakuatan racun sagala rupanya. Mun diantepkeun mah bakal ruksak ye mah anggota badan bagian jero ye jaka sinangling teh Badung. Ibu Adung bet jadi mangsa lampangkeun harita kadenge Ibu Adung milu mairan caritaan. Jadi jeung teh kumaha atuh Abah? Nya dosok piraku ari tabib saperti Abah mah moal poek-poekeun teuing tangtuna oge Abah. Jangakeun we ieu mah babuat pangayon timbang taraju aya di Abah, Abah. Ayo manganti oge sarua harita kedalisan ka Bah Johar. Sakumaha nu saurkeun ku ibu di dieu nembe Abah.
memang gitu pisan harapan abdi oge bah. Pun lanceng Kang Jaka sinangling casa ditulungan ku salira abah. Margi abdi tos bingung kedah ka mana sareng kedah kumaha abah. Bah Johar kadeng harita kedal dirisan. Cek abah oge. Bakal usaha sakuat tanaga nyimas. Nanya gitu panen tewaka bisa janji abah teh. Sababnya gitu apanan sanajan abah oge tetep henti bisa ngebobodok diri sorangan. Abah ngan sakadar ikhtiar nyimas. Ayah paribasa geningan urang mangan ukur boga rarancang jeng kahayang. Laksana jeng tenama gumantung kana kanu ngeresakeun anak gitu. Jadi ari engke dikersakeun kunu ngeresakeun mah piraku buat henteu pulih di saperti bihara-bihari nyimas. Leres kitu abah. Nanging name saatos tali parios ku abah. Kumakinten kintena kayaan pulang cek teh abah. Terus terang abah kaget nyimas. Kaget kumaha abah? Sabab cek abah oge kakara ayeuna ya abah ningali anu tatu di jero bari jeung nyedem kakuatan racun kitu Jimas. Aduh parna jeung kudu ati-ati deui ya abah dina marena ubar oge. Sabab salah saeutik we bisa bahaya dina carna ubaran oge dengan saukupku ubar. Tah abah lain jago silat jadi tengar di ya kumaha ngagunakeun tenaga lapisan sangkan bisa marengan asupna obat supaya bener bisa naon teh bener bisa ngubaran gitu. Ayu manganti ungut-ungutan. Kangaranan muridna Nyi Windu Apsari tang tuwe ngarti cara ngagunakeun tenaga lapisan pikeun marengan ubar anu bakal diinumkeun ka Jaka Sinangling. Kadenge harita Jaka Sinangling humargung lalaunan. Ayu manganti ngaret ka Abah Johar bari tulis kana lisan. Upami tiasa mah gandungan ayeuna bae atuh bah. Ngeunaan cara ngalandongan ngagunakeun tenaga lapisan abdi tiasa bah. Kanggo jalangan landong ti abah. Dah syukur atuh ari kitu mah nyimas. Da bubu ari abah mangan sakadar tabib. Tengarti kana ilmu silat jeung tenaga lapisan mah. Heuh, syukur we ari nyimas bisa mah. Nyanili kana kanyataan saperti kitu memang kudu buru-buru ieu mah diubaranana nyimas. Bah Johar oge bisa ngarti Jaka Sinangling memang kudu buru-buru diubaran. Sabab kaayaanana beuki ripuh sora oge geus meh henteu kadenge. Maadung. Kadengi harita milu mairan caritaan. Ari abdi mah percaya ka Abah Johar mah. Komo ieu ningali kaayaan anu ripuh kitu pasti da oge mah dilelakeun deui dina ubaranana. Nya darek saha deui atuh abah anu bisa nulungan ari lain abah mah anu memang ahlina. Nya kitu manehna. Maadung ngareret ka salakina nu deret unggeut terus ngajawab. Hiss. Nya atuh puguh manehna. Kangaranan Bah Johar ngubaran mah geus henteu kudu dicaturkeun da puguh pacana oge nulungan ka sasama. Bah Johar nyelenge seuri bari ngabagikeun panetepna ka pribumi jeung Ayu Manganti telila terus nyarita deui. Henteu kudu ngaromong kitu da Abah oge ngarti. Kangaranan jalma anu keur nyanangan kanjari saperti Jaka Sinangling memang kudu buru-buru diubaran.
Anu matak aina wayahna we, Nyimas ayumangan ti baturan Abah. Nyeun ramuan meumpeung bahan keur piubareunana ku Abah tadi di bawah sakalian. Engke di mana ku Abah? Ubar geus diinumkeun dorong ku kakuatan tanaga lapisan. Tah eta mah bagian Nyimasnya. Ayu mangan ti unggeuk beutus kawalon. Mangga abdi ngartos Abah. Memang bagian abdi dilanggagunakeun tanaga lapisan. Supados landung ti Abah tiasa mampu nembus kakuatan racun anu aya dilebet abadan Kang Angling panginten. Tah inya kitu Nyimas. Gaduh Badungnya Nyai Abah rek popola heula ieuh jeung Nyimas Ayu. Wayahna we dapurna jadi kagridig yeuh. Ayu manganti gubah Johar diajakan ka dapur rek mulahkeun nyieun ramuan keur ubarna Jaka Sinangling. Kangaranan ahlina dina hal ubar-ubaran katamah dibantuan ku Ayu manganti. Henteu kudu lila Bah Johar nyieun ubar keur Jaka Sinangling teh. Sanggeusna beres nyieun ubar, harita ubar teh diinumkeun ka Jaka Sinangling. Sanggeusna ubar diinumkeun Jaka Sinangling dicekelan ku Bah Johar jeung Pak Adung sina diuk bari bajuna dibuka. Ayu manganti ngantelkeun dua dampal leungeunna kana tonggong deukeut walikata Jaka Sinangling. Ayu manganti saterusna ngaluarkeun getaran tanaga lapisan kana dua dampal leungeunna pikeun ngadorong lajuna ubar ti Bah Johar mangsa nembus jeung ngungkulan kakuatan racun anu aya dina jero badana Jaka Sinangling. Leungeun Ayu manganti ngakeuter duanana mangsa ngagunakeun tanaga lapisanana. Tapi kajadian saterusna bener-bener mata kaget. Sabab ubar anu tadi geus diinumkeun teh kalah ka kautahkeun deui ku Jaka Sinangling anu leuwih kaget teuy Ayu manganti sabab jadi ngagrubug meh ngacengkang ka tukang kakuatan tanaga lapisanana lir upama anu balik di kadirina. Ayu manganti untung gancang mancukeun tangtungan anak jadi henteu nepikeun ka ngajengkang ka tukang. Ubar anu tadi diinum teh ngabayabah. Bah Johar gogodeg sababara kali narik napas panjang bari ngomong lalaunan. Waduh. Aduh nyaan berat. Berat ieu mah Nyimas. Bingung Abah oge yeuh ningali kieu mah. Ubar kalakah balik deui geuning Nyimas. Alah. Kitu deui Nyimas Ayu tanaga lapisan beut siga anu malikan ka sorangan geuningan. Bari nyusut kecang anu renung dina tarang, Ayu manganti ngajawab. Memang laras, Bah. Abdi oge kaget, Bah. Kakuatan beut malikan ka sorangan geuningan Abah. Nah kunaon beut kieu nya, Bah? Kaget sareng bingung abdina oge. Nah kunaon beut kieu atuhnya, Bah? Sok janten kumaha ya teh, Bah? Pak Adung geus teu bisa ngomong sigana dengan ukur neuteup ka Bah Johar. Aduh. Cek Abah oge ningali kieu mah Abah jadi bingung. Ya bingung kudu kumaha deui kitu Nyimas. Kabisa jeung kamampuan urang duaan teh geus dihijikeun. Tapi hasilna kalah kaki itu geuningan. Ngandung harti mah lain bagian Abah dina ngubaranana Nyimas. Ya geus jelas Abah moal sanggup jeung moal mampu ieu mah yeuh. Aduh. Moal Abah geus moal mampu ieu mah. Padung Nyimas Ayu. Antukna kabehanana jadi pada bingung ningali kana kanyataan anu lumaku dina waktu harita. Bah Johar jelas itu mampuheun deui ngubaran Jaka Sinangling. Sabab sanajan sababara kali diubaran oge tetep kitu jeung kitu we kayanana moal aya parobahan.
Ayo mangan ti netep Abah Johar tetepan anu ngerasa kasedih tumali jeung kagagalan dina ngubaran jaka jajaka buhatena. Cintan kumaha kinten-kintenna numutkeun Abah, Bah. Mun dina ngalandungan Kang Jaka Sinangling teh, Bah. Nah, abdi kedah ngabujeng ka Guhalegok Panamping teh ya kitu Abah. Bah Johar teu bari kerung ngadenge ayu manganti nyebutkeun Guhalegok Panamping teh. Abah teh kaget ngadenge disebut Guhalegok Panamping mah. Nah, kumaha kitu make jeung rek kini ka Guhalegok Panamping ye, Mas? Cik jelaskeun ka Abah. Aya pituduh salesna Abah. Ti aki-aki anu ngangkenkeun ngaran Ki Buyut Debleng Abah. Oh kitu. Anjeunna ka abdi nuduhkeun upami Kang Jaka Sinangling hoyong cager desa. Kumaha biasana sorot teh sabihara-bihari. Kedah dibawa ka jero guha legok panamping Abah. Nanging anu bingung ka diri abdi mah memang henteu terang di mana rebana-rebana eta tempat Abah. Bah Johar silih titip jeung Pak Adung. Kadenge Pak Adung harita nyarita. Ah, jadi kieu ieu teh, Bah. Aya nu poho puguhna can dibejakeun ka Abah. Ngeunaan ieu Nyimas Yomanganti teh, Bah. Anu meunang pituduh kudu mawa Jaka Sinangling ka Guhalegok Panamping, Bah. Terus terang dihalangan ku kuring. Satadina mah kalawan harepan teh Abah. Mampu ngubaran Jaka Sinangling, Bah. Ku padung dijelaskeun ngeunaan kajadian anu samemehna mangsa imanganti boga tujuan rek ka Guhalegok Panamping luyu jeung pituduhna ti Ki Buyut Tebleng Tea. Bah Johar ungut-ungutan kadenge imanganti nyarita deui. Salasama abdi kaget oge ku caitan eta aki-aki teh, Bah. Margi nyebutkeun si Rawing teh aya di tempat. Leres bae memang nya si Rawing teh aya di tempat, Bah. Jadi dinya abdi kadupa madegan mawa Kang Sinangling teh muhun Kang Aling ka eta tempat. Bingung bagi terserang di mana eta tempat teh, Abah. Bah Johar neuteup kayu manganti tarila terus carita. Tah mun kitu mah nyakie be atuh cek Abah manyimas. Katerangan ti Ki Buyut Debleng teh mun kitu mah bener Nyimas. Jadi urang cobaan we atuh ayeuna mah datangan eta tempat nu disebut Guhalegok Panamping teh. Sabab geus jelas ari Abah mah sanajan bener aya tabib teh lah henteu mampu geuningan. Teu bisa dipaksakeun geus kieu kaayana mah Nyimas. Nanging apan abdi nu menyangamkeun, Bah. Kuhun teu terang di mana lebah-lebahna eta tempat, Bah. Da upami abdi tos terang mah sieunku sangatna abdi mah, Bah. Demi pulihna deui kaayaan pun lanceuk. Keur abdi teu aya anu pikasieun, Bah. Abah ngarti dina lebah dinya nama Nyimas. Henteu rek ngabibisani dina lebah eta mah. Jeung memang rek saha deui anu beda. Nu teh nu bela satia lamun lain hideup. Ngan ngeunaan lebah-lebah nama henteu kudu ngarasa bingung Nyimas. Nah, teu kada bingung kumaha ari Abah. Terang abdi teh bingung Abah. Lasik memang teterang abdi teh di mana eta nunamina logok panamping teh Abah. Coba jelaskan ke abdi Abah. Maksud Abah pangla ulah ngarasa bingung teh lantaran Abah memang nyaho lebah-lebahna eta tempat. Puguh Abah memang tukang aprak-aprakan yangan bahan keupi ubareun Nyimas. Ayo manganti jadi robah palomana rada hegar ngadenge yen Abah Johar nyahoeun ngeunaan tempat nu disebut Guhalegok Panamping.
Cintan abah uninga ke eta tempat bah. Nuhun atuh pami kitu mah abah. Ku Padung oge di wartosan eta tempat teh kawilang sanget. Sareng ngabahayakeun abah. Nanging geura abdi mah memang tos teh aya di jalan ka Jabiti kedah we, kedah datang ka tempat pikir ngaladongan pulang cek abah. Bah Johar ungut-ungutan bari terus kedah dirisan. Abah ngarti pisan Nyimas. Kangaranan ku butuh mah memang moal sieun ku naon-naon. Pangabutuh mah kawilang anu pangkuat-kuatna. Nyari abah malah muntah mah bener Nyimas ayo manganti boga karep kekeh. Rek bawa jaka sinangling ka eta tempat. Luyu jeung pituduhna ti buyut debleng kaya bayan. Abah bisa nganteur ngajajapkeun nepi ka tempat ditu cu Nyimas. Dari diwang-wang jeung dilebah mah jelas moal bisa Nyimas. Nyanuhun atuh pami kitu mah abah. Saya abah kerasa ngajajaran. Beuteu asa pengas teuing harepan tos kieu mah abah. Mung irah kinten-kintenna urang ngabujang ka eta tempat teh bah. Nyari ceuk abah mah kudu sagancang-gancangna Imas. Sabab gayaan jaka sinangling teh kudu buru-buru diungkulan. Kajaba lamun Nyimas ayu memang geus teu miharep di jaka sinangling. Pulih seperti bihara-bihari. Mah atuh upami dinten enjing we abah. Enjing-enjing kene urang ngabujung ka Guha Legopanaping teh abah. Bah Johar memeh ngajawab ngareteula ka Pak Adung terus nyarita. Tah Pak Adung. Isukan mah bareng we jeung abah. Urang ngajelaskeun ka si Ambu ngeunaan ieu kaayaan. Keun bae Nyimas ayu masina di dieu. Maksud abah teh bisi leungiteun. Sabab abah rek kanteur Nyimas ayu ka Guha Legok Panamping tea gitu. Pak Adung ungeuk. Geus teu bisa ngahalang-halang ayeuna mah sabab geus jadi kanyataan. Bah Johar tetewa memang henteu mampu ngubaran kaayaan jaka sinangling malah kalah ka beuki ripuh bae kaayaanana. Nya kitu hade atuh bah. Da cacak lamun kuring geus nyaho mah deui. Di mana lebah-lebahna Guha Legok Panamping? Teu naon kuring we anu nganteur. Tapi da kumaha atuh bah? Kabeneran memang henteu nyaho deui. Ngan ngadenge we, ngadenge wungkul kana bejana eta tempat teh. Kawilang sanget cenah bah. Apan cenah ceuk beja oge dirinya teh Sirawing teh. Naon teh ngadon tapahna. Nyari kerja mah seperti Sirawing mah pasti moal aya naon. Sedengkeun pan, sedengkeun naon. Waktosna seep.